Ya, kupingkeun. Pak Dedi teh bakal ngalangkung ka dieu tanggal 1 poe Sabtu. Poe Sabtu. Poe Sabtu. Heeh. Atuh mudah-mudahan Pak Dedi sing ngalungan atuh poe Sabtu ka dieu nya. Pokoknya pegat teh ku Pak Amin. Ke rombongan. Eta mah markir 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 tong dipegatnya. Tukan Pak Dedi kenalin ke Pak Amin. Heeh. Eta mah nu ikhlas Nu ikhlas. Ada anu teu ikhlas mah ngalungan moal. Eta katuna teh pageuhnya. Poe Sabtu mah Pak Amin kudu enjing keneh lah tos di dieu. Bisi teu kapegat. Isu keneh. Sabaraha mobil tadi itu nanti Jakarta. Wah, sore. Langkung 20. Langkung. Lamun teu ngalungan Pak Dedi kumaha? Apaan engke Pak Amin teh ngiring ke Cidaun nonton wayang. Bari nonton wayang ngiring ke Cidaun. Heeh. Aya acara naon? Wayang naon? Acara hiburan rakyat. Hiburan rakyat di Cemara, di Pantai Cemara. Aduh.